Rang polongo. Naon polongo di dia? Polongo itu apa ya? Bahasa Indonesia yang sudah disempurnakan. Polongo eta kieu asup ka alfa tarariis maca ayat kursi polongo eta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithni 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 sari'an bi'izzatillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma 'allimna min 'ilmikal makhzun. Allahumma ij'alna wa azwajana wa auladana wa talamidhana min ibadikas salihin. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Anu diteda doana para kasepuhan, para kiai bil khusus orang tua kita, ayahanda Abah Ki Haji Tubagus Hasan Fuad dari Banten, orang tua kita Abah Haji Nunung, Ibu Bupati Pak Waka dan Brigip dan Jonip 318, Ketua Sorban juga dari Karawang, dan seluruh lapisan masyarakat sanajan tadi disebutkan hiji-hijina insyaallah sadayana diangkat sebagai orang tua pribados. Mudah-mudahan sadayana diparinan sehat walafiat. Sasarengan orang panjatkan puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan untuk sosok manusia yang paling soleh akhlaknya, walaupun jauh di mata namun selalu dekat di hati kita. Junjunan orang Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak abdi dongkap ka dieu sejak nyumponan pangulemna orang tua abdi Abah Haji Nunung. Filosofi jarum luar biasa. Jarum walaupun kecil, tajam, tapi dia menyatukan yang terurai. Beda dengan gunting. Walaupun ada pegangan, tapi dia punya tugas untuk memutus dan memotong. Mudah-mudahan keberadaan jarum menjadikan persatuan Lebak menjadi persatuan yang kuat. Abdi mah hapunten di dieu teu niat rek mapatahan ibadah. Nek ceramah dalil aing geus beak ku bupati kabeh. Ieu mah tinggal ngaminan doang. Hebat Lebak mah, Pak Waka. Baru bupatinya udah ustazah, apalagi kiainya. Tuh pan ganeng aing ibu mah nya. Ampura ibu sing panjang umurnya. Kayak batur mah geus paraeh tinggal ibu bae sorangan. Leus teuing lah ka bupati ge jaleutik ieu wani aing lah. Hadirin rahimakumullah, lamun cacahan Isra Mi'raj cacahana salat, cacahan doang. Mencegah dari perbuatan munkar dan nakir. Tapi kanyataana buktina dia beungeut nu kana dieu gen. Salat Isya nungguan iklan heula pan. Pada kenyataanna la kabiratun berat, Bu. Can puguh ke rapat ngadenge azan eureun, can puguh lain suudzon, Bu. Atuh sabaraha teh hewan los aing mah waun teh tadi nage. Nu penting aing balik mah cair bela. Jadi punten Bu, ceramah mah beda nya dengan dakwah ilmiah. Ceramah mah teu kudu pinter ngomong, nu penting mah kaharti kupolo nyelek kana hulu angen. Da abdi mah maklum urang gajrug
sarang bapak ketua BPJS ibu abdi salembur jeung eta lembur lagi liang lini hampura bu jalan lagi doang jalan jurigan sampai ayeuna tapi masih Kabupaten Lebak hampura bu. Benernya budak jero ka jero deui. Pertanyaan anak salat kabeh ge ngomong mah ngeunah salat mari kita salat jam 6 sampai 8 mari kita ngaji tapi setrumna aya eueuh. Pertanyaan kamu nanya kan kiai mah meureun doang dokter moal ujug-ujug mere obat ya meureun didiagnosa heula apa penyakitnya mejur saja bapak sarua kiai ge kunaon ieu budak degel kunaon ieu budak teu salat imah deket ke Masjid Agung teu nyaho tihang masjid asa sabaraha ikan parah di jelema ieu maka apa hampura Pak Haji cocok eta ormas jarum bajuna hideung mending keneh baju hideung hatina putih daripada baju putih doang Haji Asep hatina hideung. Tugas Haji Asep itu estafet dari Rasulullah ibu bupati innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Ibu kalau mau nyalon punya visi misi Haji Asep punya visi misi naon visi misina li utammima makarimal akhlak mendaur ulang sampah itu sejatinya jangan dibakar tapi didaur ulang supaya lebih bermanfaat makanya mending keneh urut bajingan dah daripada urut ajengan urut bajingan mah tobat urut ajengan mah kumat tingali ormas jarum Abah Nunung jawara baheulana atau kula barang ditelepon ka Nunung boh paeh aing ieu atuh lain atuh ngada yang ngaran Api Juli Api Nunung bedul ampun bel oh ditempo banget kereng pan ampun aing tapi ternyata Pak jangan pernah menilai kepribadian hanya dari cara berpakaian sebab gudang garam pun eusina merokok lain uyah Abah Nunung jawara buktina mah hatena mah Hello Kitty. Oh benernya hampura bu. Hadirin rahimakumullah yang berbahagia. Satu, pertanyaan kunaon ieu jalema? Pan punten Pak, umur mah tuh bisa dipakai patokan Pak Budi, hapunten. Kadang-kadang umur geus kolot, hulu geus tinggal saun tapi polongo. Terang polongo. Naon polongo di dieu? Polongo itu apa ya? Bahasa Indonesia yang sudah disempurnakan. Polongo eta kieu asup ka alpa tarari isma cayat kursi polongo eta kudu geus mikiran jeung jalan balik hirup mah pan meureun urang nungguan antrian Pak hirup di dunia pasangka-sangka ibu bupati cik rakyat ngeunah jadi bupati bohong deul awak dage kuruh dagingan loba nu ngagogoreng hampura punya pakai cocokan gua abdi hampur soalnya pan geus sering pan di Pemda sabeureut teuing mecat moal bisa ka aing lah jadi hirup mah pasangka-sangka cik nu balangsak ngeunah beunghar bohong nu beunghar mah nu beunghar kadang-kadang hees teh keun tibra komo usum pamalingan nu miskin mah kajenting usum rampok kerek memes sare poho janela pantot di ditu panjol be rampok dipangnutupankeun jauh halaeun pasangka-sangka ibu kan kabeh jalma neangan kebahagiaan bener teu jalma mah hayang bahagia teh nu bener kos kumaha bahagia mah lain di dieu di harapan orang bupati seserian bawa kerpasnya jeung salakina ih bener ih atuh ieu mah cacahan doang bu cacahan doang bisi mah bisi di dieu mah nguat-nguatkeun bohong pan hate mah teu aya nu nyaho pan kana eusi hate mah leres teu katakan hiji Pak abdi mah moal panjang lebar ibu bupati ngeun ngarahkeun bahwa yuk urang babarengan ieu mah mapatahan ka awak abdi ja abdi ge lah lain jalma bener ibu lamun abdi geus bener moal tengah penting neangan kejo ka dieu ja abdi ge disebut al mukarrom di dieu doang Pak Budi di imah mah daek keket beng can pernah disebut al mukarrom ku pamajikan sugan pamajikan ngangsihan kopi al mukarrom kopi can pernah paling sohor aing disebut aa ancelokan
Saya akan mengutip perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ali begitu bangga menjadi hamba Allah. Ada nggak dalam hati kita kebanggaan menjadi hamba Allah? Kita naik pangkat menjadi Wakapolres, ada kebanggaan. Pertanyaannya, sampean bangga nggak jadi hamba Allah? Di saat sujud ada nggak kebanggaan sampean sebagai hamba Allah? Selama ini yang kita banggakan hanya pangkat, jabatan, harta, uang. Please, bangga nggak jadi hamba Allah? Da bukti nama boga masalah mewek dia ka Allah. Karak 3 bulan mobil di restoran bagi dia akan pangjarahan sepetiis. Kayak ulah seserian mikir dak ya. Ih nyelek dia karena hulu angan ya. Pak Budi gagah di kantor mah tutunjuk nah ku pamajikan mah mewek. Atuh haja bisa sakit sarua bah di dia mah gagah aing takbir di bah mah ngais anak sarua bah. Punten, Sayyidina Ali begitu bangga menjadi hamba Allah sampai tidak ada hal lain yang membuat dia hidup bertahan di dunia kecuali dekat dengan Allah. Sayyidina Ali, mohon maaf abah mohon dikoreksi, Sayyidina Ali Pasubara Ustadz Polres baheula aing sok ditilang ku manehna hantam ku aing namanya. Atuh main nggak jalankan tugas, atuh nggak jalankan tugas, hai garap wae. Tenang gratis sih mah, macam-macam bejakan kawaka pindah ku aing. Pak, mohon maaf Pak Waka, Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah ketika perang tertusuk panah punggungnya, mau diambil oleh para sahabat, beliau berkata nanti diambilnya waktu saya sholat. Aneh kan? Urang mah lamun nek dioperasi supaya ulah nyeri dibius heula supaya teboga kaelingan. Sayyidina Ali minta dicabut panah, anak panah ini ketika sholat. Kenapa? Sebab Sayyidina Ali ketika sholat di saat itulah kebahagiaannya sudah tidak bisa dinilai dengan apapun. Cik budak zaman kiwari mah ngeplay supaya ke hati bu. Anu kan lain banget tukang ngaji lain ya. Banget bako kabeh ya. Jadi Sayyidina Ali ketika sedang dengan Allah mesra. Ini suara rasa beb. Man lam yaduk lam ya'lam. Orang yang belum pernah ngerasain agak pernah paham Bupati. Ini bukan tentang teori, ini suara rasa. Ingat Ibu Bupati, yang menyakitkan itu bukan perpisahan tapi kehilangan. Bis. Sebenarnya mah ngadenge Ibu Bupati rek eureun jadi bupati sedih aing sebenarnya mah. Sebab baheula mah jalan kagak ju goreng ayeuna mah garagah eta Bu baheula mah. Baheula mah nek ngajurud bawa karangkas borojol di Ciuyah. Pokoknya mah nek ulin beka belah ditu HS asal gejluk be berarti lain kabupaten Lebak bae nama gitu alhamdulillah. Tah jadi kieu Sayyidina Ali ketika sudah dengan Allah mesra, kemesraannya sudah tidak bisa dinilai dengan penghargaan manusia, luar biasa. Tapi Sayyidina Ali henteu bim salabim abagadabrak henteu teu ujug-ujug bisa kitu, semua ada proses. Haji Asep teu ujug-ujug gede kos kitu. Baheula mah di mana aing diondang ceramah ku Jarum borak tatangga teu beukieuan. Saya mah teu boga air datang nu kasurupan can mere duit senyiduhan jarareng kan. Matakan Bu abdi mah mun kedatangan saya mah sungkutna sok sakadaek bae. Kamari ge aya saya mah Pak Haji kumaha warung supaya rame. Beuleum cik aing warungna. Ternyata Sayyidina Ali punya latihan pan urang geula menek paskibra sok geladi heula punya satahun geladi nageta paskibra sama Ali pun geladi dulu. Sayyidina Ali pun latihannya tiap saat. Ketika beliau ngadoa ternyata doa anak kieu Ibu Bupati punten Sayyidina Ali boga doa kieu ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Sok make rasa ya Rabbi duhai Robku
kafani izzan, cukup diriku merasa mulia, merasa hebat, merasa gagah, bukan karena aku menjadi menantu Rasulullah, tapi aku merasa hebat, puas, merasa gagah karena aku punya Tuhan yang maha gagah dijaya, Engkau ya Rob. Pan orang mah lain karek boga wauh kapolsek bagi sohor, tenang ditilang mah bebejak aing. Pan sok aya teh jalma nu kitu Bu, tenang, BPJS mah kira-kira hararese mah pan kudu 2 minggu aktif bae. Tenang, di dieu paling telepon sedeket yang aing batur ngasup belut. Ngarasa bangga ku wauh jeung jelema. Coba ka Allah. Ya Rob, puas bagiku, cukup bagiku merasa hebat, merasa gagah karena aku punya Tuhan yang maha segalanya. Engkau ya Rob yang maha kasih sayang. Allah itu baik loh. Kumaha teu bageurna, gimana nggak baiknya Allah Pak Waka? Kita maksiat 1 kali dihitung dosanya cuma 1, tapi ketika kita ibadah 1 kali pahalanya minimal dihitung 10, banyak modal. Matakan hayu dulur ulah leutik hate 40 tahun mama ngajawara teu salat teu ngaji teu Jumat, KTP doang Islam seumur hidup. Wasilah mama ngadenge ceramah agama kieu terketuk pintu hati dengan hidayah ti Allah. 10 poe akang tobat kabeh ka Allah dengan tobatan yang serius. Biasa tara ka masjid digenggereuhkeun, weh paengan naik hujan teh jadi. Biarkan anjing menggonggong namun kapilah tetap berlalu. Teruskan kalau memang niatnya karena Allah, jangan pernah menyerah karena manusia. Ingat kawan, ahli Allah tidak takut istri. Tuh. Pak Waka itu tipe-tipe suami takut istri tuh di belakang tuh Pak Subara tuh. Pak, punten 10 poe mamang tobat. Niat hayang minta hampura. Dosa sebanyak apapun, ingat lebih banyak panghampura Gusti Allah. Yang optimis, pede. Ulah eleh ku tukang ngusep ge pede, can ge menang lauk geus mah wadah gede. Ahli ngusep, mana ahli ngusep? Lanjutkan. Ngusap itu bukan sekedar hobi tapi ibadah. Kenapa ngusap ibadah? Sebab menulungan lauk dikelekep. Kang 10 poe mamang tobatan nasuha, maut dalam keabatan tobatan nasuha. Insya Allah nu 10 poe tobat bisa ngehapus karena dosa nu 40 tahun. Makanya ayo tubuh ilallah. Abdi yakin Pak, satu-satunya ormas yang lempeng insya Allah salah satunya Jarum gak pernah neko-neko hampura Bupati abdi gak digaju ngomeren cik udah ketik mah kolot lembur merennya hampura ya, tapi belum pernah dengar yang neko-neko karena naga ngomong ka dia ibu ngomong ka dia jangan naga lah yang mencuri jariah dia pamicana. Tapi Jarum selama ini fine aja. Jarum baik-baik aja. Jalma-jalma anu tarina bandel, anu tarina nyeleweng geus teu usum lah jajawaraan mah. Abah Nunung tokoh Jawara geus teu usum jajawaraan mah. Jawara geuning cak teuy kotok mah jengke Bu. Bener Pak? Lihat ada silat Rasulullah. Pak, Rasulullah pernah nyaritakeun Rasul balik Isra Mi'raj asup angin. Tipe ting Isra Mi'raj Rasul lain tipe barang angin peting begadang sampai jam 3 bae dia tapi kerok asup angin. Ini Rasul tembus langit 7. Perjalanan manusia normal ke langit pertama khamsumiati amin. Percaya atau tidak menurut ulama tafsir 500 tahun baru nyampe ke langit kahiji. Langit 7 kali 500 3.500 tahun karena datang ke langit 7. Belum aras, belum kursi, rop ustawan, lamun pepe bara 1000 tahun normalna manusia. Ku Rasul sapeting ge teu beak, tapi Rasul hebat, teu make helm, teu make jaket. Tapi Rasul tahan. Bu, kalau saya pergi ke Medan, ke Sumatera Utara, saya ceramah, itu ketinggian Lion Air itu 30.000 kaki di atas permukaan. Eta lamun yang dibuka jandelana atuh beak banget. Artinya anginnya semakin atas semakin kencang. Tapi pertanyaannya, kenapa Rasul
tidak masuk angin, ini menandakan Rasul itu jiwa raganya kuat awaka. Matakan Rasul dalam sejarah ilmu bela diri lamun dipantekeun leungeunna karena iya sok potong, karena besi sok potong. Kenapa teu nyerieun? Hebat karena kuat. Kenapa kuat tangannya? Sebab antara kulit jeung tulang teu kahalangan ku lamban. Matakan dibake dalil ku tukang silat, lamun urang tos ti Cimande geus belajar kelid ela-ela pepedangan sarepet hiji kelid dua kabeh geus asak sok dipeupehan make tiwu meunang ngagubuy papadas-padas sampai gempeng diurut dipoledatkeun ka dieu tujuanna supaya lambanna leungit. Eta meunang nyokot dalil tina Isra Mi'raj Rasul. Tah kudu datang ka dinya ngajina. Ulah ngaji ngagogoreng batur banyak bupatinya. Gitu. Terus Sayyidina Ali kebanggaannya bukan tentang jabatan, kebanggaannya bukan tentang uang, kebanggaannya karena punya Allah yang Maha Dijaya. Wa kafani rabban anak, wa kafani fakhran an aku laka abdan. Ya Rob, aku itu puas merasa bangga bukan karena aku punya ilmu segalanya. Aku merasa puas dan bangga karena aku dijadikan, ditakdirkan bagian dari hamba Engkau, ya Allah. Matakan, tanamkan kebanggaan bahwa kita punya Allah. Tanamkan kebanggaan bahwa kita jadi hamba Allah. Kalau sudah tertanam kebanggaan, insya Allah nurut ke Allah. Dulur abdi tah, alhamdulillah jadi asisten ibu bupati. Karena bangga menjadi asisten ibu bupati, nurut ke ibu bupati. Iya tetangga abdi. Ayeuna urang lamun bangga jadi makhluk Allah, bangga jadi hamba Allah. Jabatan, dagang, usaha pasti dijieun sampingan. Kunaon sia dagang? Ya, sampingan doang nungguan waktu sholat kan ajib. Edan. Mana Pak? Tugas Pemda buat sampingan doang nungguin waktu sholat. Lamun geus Allahu Akbar nggak ada panggilan yang lebih serius kecuali panggilan ini. Ajib. Ya mah aya keur boga kabutuh Allah di nomor hijikeun doang ambulan. Asal emergensi bae geurang neangan Allah. Alabatan mobil ambulan dia mah pangeran. Ayo dulur bersama Jarum, di Jarum aya tempat thalabul ilmi. Di Jarum ada tempat thariqah untuk pembenahan manusia. Makanya Pak ulah leutik hate Pak Haji abdi bisa bener moal insya Allah kotok bae saumur hidup ki ngising tarang ngisang bulan berut mah kotok asup ka masjid. Allahu Akbar. Tenanaon Pak buk gondrong asal daek ngaji daripada nu botak tukang ngadu kotok. Satu, kalau ingin kita menjadi ahli sholat sebagaimana yang tertuang dalam undang-undang Isra Mi'raj bahwa sholat itu wajib perintah Allah. Satu, tanamkan kebanggaan. Kita bangga punya Allah, kita bangga jadi hamba Allah. Hanya ini yang menjadi kebanggaan kita. Nggak apa-apa anak henteu baleunghar, yang penting bisa makan. Karena makan sebagai modal penguat supaya orang bisa sujud ke Allah. Pernah tuh kersujud ngalaman nikmat? Ya ulah repeh bae. Ieu mah ditanya nyeungkeun banget sieun aing mah. Pernah tuh sujud ngalaman nikmat? Ya Allah, bangga. Sing bangga boga Allah. Cara orang bangga boga bupati Ibu Iti anu pinter budak leutik bisa mimpin negara, bisa memimpin hampura punya disebut leutik. Alamun nyebut ibu gede atuh doraka abdi fitnah. Sedangkan fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah, Bu. Ormas-ormas Jarum, dulur-dulur kula yang lalu biarlah berlalu, kita buka lembaran hidup baru. Ingat, jangan minder untuk berubah menjadi baik walaupun dulunya seorang bajingan. Ingat, kupu-kupu yang indah dulunya adalah seekor ulat yang menjijikan. Ini hanya soal waktu untuk bermetamorfosa. Semua ada saatnya. Hiji, di Ormas Jarum kudu daek sholat, di Ormas Jarum kudu daek ngaji, di Ormas Jarum kudu daek deket jeung Allah. Modal nah hiji, sing bangga jadi hamba Allah, sing bangga boga Allah. Teuing urang teu wauh jeung Kapolres ge,
teuing teu wauh jeung Kapolda, teuing teu wauh jeung pajaksa. Nu penting deket jeung Allah, itu budak Allah. Kayak urang deket jeung Allah, itu digerakkan ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Abdi belum pernah membayangkan abdi bisa nyeramahan ibu bupati. Can pernah. Nyoh ngadengekeun nyoh henteu. Buah mah hewaeun ka aing sabaraha teh lah. Nasibnya punya abdi mah ceramah di Pemda sok kieu bae. Ngaranna ge lah. Sakolana ge dibere ku BPJS abdi mah padieun hampura. Kieu lah ngaranna ge nya urang lembur ieu Pak, urang lembur abdi mah. Baheulana keur ngajuru teh di adanan komat doang meureun ku kolot lah. Sejarah ya. Kita bagi-bagi waktu aja. Ada orang tua kita nanti yang lebih babar luas. Pak Abah hapunten, abdi suatu kehormatan, bukan tentang nama Al Jarumi, tapi abdi di kehormatan ya ku Abah dianggap anak. Alhamdulillah Bah Haji Asep, insya Allah lamun memang tenaga Haji Asep dibutuhkan ku Jarum 24 jam Abah ulah sungkat-sungkat abdi anggap anak nya. Pan abdi ge budak leutik butuh bimbingan Abah. Atuh ayeuna mah kieu, makana kudu bisa ngaji diri. Nu pinter ngaji mah loba Bu, nu biasa nu bisa ngaji diri, nu bisa ngahargaan ka jalma bodoh. Pan jalma bodoh kudu dihargaan ku kiai. Oh nu bodoh mah kiai nganggur magahan jurig. Nu pinter butuh ka nu bodoh ge butuh ka nu pinter. Dua-duanya saling membutuhkan sehingga terjadi simbiosis mutualisme. Ya. Pan kieu Pak, ulah ngalalecet ka jalma tilok salat. Nu tilok salat ge kudu dijalemakeun nih. Hewa ge kana kalakuanna teu salat, teu meunang hewa ka jalmaana. Jabuk teh mah nu tara salat manfaatan. Mana manfaat nu tara salat? Lamun dibarangbang aya nu pae. Sareng sok ngagali kuburan bari hujan. Nu tara salat kiai mah jeung santri babagi amplop di masjid. Ae gerak. Nya. Sakitu bae Ibu, hampura abdi aya acara di Tapen. Ulah geura bubar Abah Haji engke anu ti Banten lebih babar luas. Ieu mah hampuranya anggap ae nu edan leupas ieu mah hampura. Bisi ibu bapak hayang keneh ngadakeun ceramah abdi keneh gampang. Balik ti dieu setel RCTI pasti aing moal aya di dieu nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.